secara dakwah kan sebab teu bisa ku ngajak ku ngomongan teu bisa salah ya minimal dina majelisna urang ku dikir sareng khotaman mudah-mudahan ku eta urang mancarkeun lewat karomah menjadi guru mancarkeun sinarna mancarkeun cahaya dina dikir ieu sehingga orang-orang kena kabelegeran ku karomah hidayah dina naon anu urang dilaksanakeun. Jadi kegiatan khotaman tam sanes bade gagayaan kitu ieu sanes. Urang ngayakeun majelis sapertos kieu sanes kanggo gagayaan sanes. Sanes pupujieun sanes. Tapi ngarujuk pada naon anu diucapkeun ku Bapak Sabua bahwa salah sahiji bentuk dakwah nyaeta dakwah birruh. Dakwah nganggo ruh, jadi antara ruh sareng ruh eta moal karasa. Ketika orang ngalaksanakeun zikir, otomatis orang terdakwah salah satu. Ya, jadi salahnya orang ngalaksanakeun zikir berarti orang terdakwah. Orang khotaman dakwah. Tapi antara ruh sareng ruh. Jadi orang mau sebab teu bisa, pidato teu bisa. Hiji urang ngomong teu bisa. Nu kadua kesempatan iraha urang aya ngundang ke majelis. Misalkan dina maulid urang ketua DTK diundang ke pengajian maulid Nabi. Wah, udah memang teu bisa ngaji. Ya. Jadi kemampuan berbuka, kesempatan teu aya, hiji-hijina cara keur urang nyaeta ku terus nya sungguh-sungguh melaksanakan naon anu diperintahkan ku Bapak sahabat. Hirupan majelisna urang terdakwah. Anu tingkat raga wacana kehadiran Kaputa Raja Managil misalkan. Itu urang terdakwah. Tanpa disadari ku urang, itu urang terdakwah. Ya. Bahkan ikhlasna ge leuwih begitu sahabat. Sebab ketika orang dakwah naku kehadiran majelis-majelis dan pengarsahabat didinya pancaran nur urang menembus terus dibalikkan dari dipantulkan dari bawah ya. Kena kajalma-jalma anu sanesan untuk kehadiran sehingga orang tertarik karena tinggian surya ya tertarik dan ngalaksanakeun zikir dina diri urang moal aya rasa kesombongan. Jadi urang dakwah namun sabisa urang. Ku ngalengkahkeun suku urang ka majelis-majelis na pengarsahabat. Urang lengkahkeun nya males diakui. Nya capek diakui. Sadayana ngagaduhan kegiatan, anu penting kegiatan urang lahiriah, kegiatan duniawi urang teu sampai kaganggu, tetapi urang berupaya minimal aya langkah urang gerak-gerak keur ngahirupkeun majelis pengarsahabat. Ulang sampai aya bahasa LDTG Kuningan ngayakeun majelis. Apalagi majelis zikir tiba-tiba pertama rame aku jujus tuluy bareng. Berarti dakwah geus teu jalan. Tah perlu kerjasama urang sadaya sebagai ikhwana. Tanpa aya kerjasama ya. Minimal bariak kali itu geus pas bebek teu nahan ku batu disebutkeun oh ieu nahan mana kaje. Anu penting urang ngajaga. Tapi yakin dina hiji waktu ketika urang istiqomah terus berupaya ngalengkahkeun diri urang ngeujian majelis-majelis dan pengarsahabat di mana bae aya dan bae di Kabupaten Kuningan nu kahontal ku urang nu kaduga ku urang yakin dina hiji waktu TKN di Kuningan bakal laku berkibar. Nah, anu dakwah nu kumaha anu pengarsahabat tos masihan jalan. Ya. Nyaeta ku ngamalkeun zikir, ngamalkeun khotaman, ngamalkeun madakir, sareng sajabina, terutama tilu amalan pokokna eta anu dititipkeun ka urang sadaya anu urang kudu dijaga. Baik secara pribadi atau berjamaah. Nah, di antawisna nyata dikir
aya cara makana pangaruh sahabat kalebetkeun dina kitabna yang dari pasal kedua bibayani kayfiyatil dzikril jahri cara dikir zahar. Namun sababna ieu dilebetkeun sabab di antara urang sadaya nu geus boga minta usulurna ge nu gondrongna nu terjemahanana nu itu nu ieu kadang kala berpikirna naon nu penting hatena iramana nu penting ngindaheun sorangan padahal aya cara-cara tertentu anu memang sok sanaos memang di antara para wakil tamkin itu aya perbedaan dina gerakan. Kumaha atuh carana pengasaban ngadawu dina kitab Sudur wa kaifiyatuhu ayam tadi adzakir bi qaulillah jeung carana dikir jahatan eta ayam tadi adzakiru ngawitan si dikir jaman dikir mulai bi qaulillah mengucapkan kalimat la min tahti surati di bawah bujana kadieulah hadap deui di bawah bujal waya mudahan tuluy memanjangkeun hatta yang tahiyah sehingga berhenti pihak eta kalimat la teh ila dimagi birroksi nyaeta dina otak dina sirah kana otak jadi ucapkeun kalimat la teh di bawah pusar sampai ka otak dina sirah. Bahkan kamari dina praktekna memang berbeda-beda. Gitu. Aya anu pada lempeng aya begitu. Memang bagian target beda-beda. Aya anu kamari urang kenging menuju di Cianjur pengesaan dina latifah di tengah ieu diputarkeun kalimat. Kerang monci si orang. Jadi sadayana aya maksud. Jadi sampai terasa sampai si kalimat lain sing bisa dirasakan. Ayo orang calangap beri dengan rasa. Rata-ratanya baru calangap namanya. Koma lamun nada guys. Jadi nada dina kalimat la ilaha illallah dina dikir beda. Iramanya pasti akan berbeda. Lelambat teuing ulah, cepet teuing ulah. Eta nu kahiji. Kalimat kelakna nyaeta minta disurah wayang mudah. Wayang mudah hatta yang tadi biha ila dimagi firros. Santosna kalimat la nepi kana otak atau nepi bun-bunan. Terus jadinya wayang tadi padahal bihamzati ilaha ngawitan deui santos kalimat la tadi bihamzati ilaha ku hamzahna kalimat ilaha minat dimagi dina otak bitakhayyuli sarta ngabayangkeun ngahayal ya. Jadi dibayangkeun. Jadi ketika orang mengucapkan kalimat la dari dibayangkeun di bawah pusat pemikiran otak ilaha dibayangkeun wa yuzalu biha hatta yantahiya ila katifatil ayman terus diturunkan karena balikan sebelah kanan. Hari dia ayam menyebutkan budak, ayam menyebutkan balikan. Hari urang kamana lupa. La ilaha kadar ya. Nu ngaran malaikat mana? Ya kan belakang. Nyampe ketika orang mengucapkan kalimat ilaha eta nepi kana malaikat. Jadi na jadi la ilaha ha karena di bawah dua jari tusukan. Jadi ikna dina malaikat ilaha bari jalan terus dibayangkeun ilaha. Kan orang perlu ngalian lah, kemana buat makanya dirikan kudu minta koyuli bari jeung urang di hayal
digambarkeun kalimat eta teh lewat ka mana. Santos dirinya illallah wa yabtadi ba'daha bi hamzati illallah bi tahayyul sarwa ngabayangkeun di santosna ilaha ka dia illallah nabi kain min katibatil aimani wa yamudaha karena walikan sebelah kenca ya tingwalikan ieu panjangkeun illah dia karena walikan sebelah kenca tuluy dirinya binuzuli sehingga bari diturunkan ala kursi sadri karena kursi nadada. Di mana kursi nadada teh? Ini tadina latifatul qalbi hatta yantahiya ila qalbil sulubari bil jadi bil aisiri tahta idham bil jaddi wa dhul. Jadi nepi ka dua jari di bawah susu. Pembahasan tentang kalimat la ilaha illallah ya karena terus dibahas. Cuma dina pelaksanaan nah ieu teh kedah sadaya kalimat la ilaha illallah sapertos kitu. Antara cukup nu tilu bungkul. Sebab ketika orang dicontohan, ketika orang ditalqin turutan la kan gitu ya. Ilaha illallah. Cuma tilu kali kan. Anu 165 na kumaha? Tah di dia memang teu aya keterangan. Aya anu secara terus-terusan salami dikir ngajaga gerakannya. Ya, di antara wakil tadi kisah itu aya. Jadi ayat anu terus-terusan dijaga la ilaha illallah la ilaha illallah. Ayat akhirnya kali tuna kumaha? Tunggu tapi ayat kan menyalahi bukan. Tapi lamun pada ngarujukan dia betul kan salah kaprah. Bahkan kadang pernah sekuring ningali. Jadi la ilaha illallah lain lamun ada kana latih mangkol itu ada leuki mah la ilaha illallah. Jadi sing karasa minimal anu tilu anu waktos dikalkina makana di awal itu tilu heula eta kan sampai 165. Naon bari kita eta? Keur ngajaga supaya karasa hayalkeun bayangkeun rasakeun kalimat la ngalir di bawah pusar nepi kana otak ilahana sing ngalir tina walikat kana nepi kana bawah susu katuh ilallahna tina kalimat tina walikat anu kenca nepi ka bawah susu kenca dua raun itu sing karasa. Namun sababna sing karasa sabab ketika orang mikir tadi di ujung nyata payudrobu jalalani bi kuwatin nafsil mahfusi maka ucapkanlah lapan jalalah lapan Allah la ilaha illallah dinawalikan dia dinawalikan Allah karena latifatul qalbi barijan hembusan nafas berarti di dia salila orang dikir dina mulai kawitan la ilaha illallah kita kudu ditahan nafas hanya satu nafas jadi tarik nafas la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ketika illallah nafas kudu dihembus sing kena sing neueur kana naon kana latifatul qalbi sehingga kaditu naon ya. Hasilna nyaeta bakar kotor bakar hideung na hate kotor na kolbu sehingga anu ditimbulkeun naon panas dina badan ya. Hatta yuna ya tanazar bi
haroroti jami'al badan sehingga badannya merasa panas. Orang akhirnya panas saja sebab kalau dong. Tapi ketika orang dikir lu bener mah, sok saja ketika musim hujan tetap badannya tetap merasa panas. Minimal hari. Makanya dina adab dikir diantaranya santasnya orang melaksanakan dikir jahar, santas melaksanakan dikir jahar itu untuk diperbolehkan ngalebet cair tipis minimal setengah jam. Insyaallah kayak kapayun orang bahas hiji-hiji naon bae orang dengan adab-adab atau etika dikir. Ya dia datang. Jadi supaya badan yang ngerasa panas sebabnya ngabakar tadi. Ya. Sawaida il qalbi. Jadi hideuna hate yang ta'asaro bi hararatihi sehingga ngabekas panas tadi ke jami al badani di sadaya badan. Jadi zaman dikir pada terasa ada dikir tipis matanya bahan wajar dan orang masuk angin dikir jadi waras jadi senjata pun keluar telinga. Kumaha lamun aya orang dikir tapi biasa main berarti anu salah. Ya. Sebab dikir itu tidak bisa lambat, tidak bisa cepat. Lain ibarat orang ngambilkeun suara kuda anu lumpat. Nada anak so nada kuda lompat atau nada kuda lompat itu berirama kan ya tatok itu dah urang ge sarua komo jerona teh dieusian dina waktu urang mikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Jadi lain tarik na mukul dina dikir, tapi karasana. Sehingga kotoran-kotoran anu aya dina diri urang, kotor-kotor anu dina kolbu urang itu dihancurkeun. Kunaon binuril jalalati cahayana lapan. Eta anu matak mancarkeun, eta anu matak galungkeun. Sehingga ketika orang benar dengan melaksanakan zikirna maka sifat-sifat anu goreng ya, itu kahapus diganti ku sifat-sifat anu ada. Jadi kembali orang introspeksi diri orang. Jadi ketika orang zikir sebenarnya can orang zikir teh tingali kalakuan orang sapoe salila ieu geus bener can urang ibadah ka Allah. Geus bener can urang teh ketika dipanggil ku Allah adzan urang langsung datang. Ya. Ketika orang dipanggil ku Allah adzan gong adzan panggil ku Allah teh hayya 'alas shalah rawang urang salat. Berarti aya perubahan dan itu hasil zikir. Jadi hasilnya teh kusabab aya pancaran nur di dalam perjalanan maka akhlak anu goreng anu madmumah diganti ku akhlak anu mahmudah. Akhlak anu ada. Lamun aya urang katuel saeutik emosi berarti dikir urang masih kene aya nu salah. Lain dikir anu salah urangna carana salah teu sesuai jeung naon anu diajarkeun. Bisa tidak niat, bisa tidak cara, macam-macam. Makanya kembali ke orang. Jadi jalma anu diajar dikir mah lumpat nakana pribadi masing-masing. Teu bisa ngawaskeun ka batu. Tapi urang lagi masih kene ngawaskeun batu. Pagawean urang kene. Ya. Yang paling orang menyadari lah oh kamari mau berhenti babari emosian ayeuna mah geus seretik loba
kamari mah masih kena tinggalin salat teh ayeuna nyara alhamdulillah kamari mah dinu sapoe penting dengan 4 kali bari nama geus cecek 5 kali ya, gitu. Anu tadina duhur bisa ke jam setengah 3 ayeuna mah geus geser jam 1 berarti geus aya perubahan ya. Jadi ulah disampaikan hal-hal seperti itu syukuran sabab eta salah sahiji kurang tuh bisa 100% langsung harus minimal nyontoh seperti kamu sama tetap kayak tahapan-tahapan memang kurang perlu dijalani. Anu biasana ningali awewe lamun lotot aya meureun belum seuting gitu kan belum hayam ya kan gitu ya sini ya jadi itu perubahan-perubahan seperti coba lamun urang teu ngaji diri urang henteu mawas diri henteu introspeksi diri urang mana yang nu korengna mana yang nu halusna mana panggil rasana dikir teh nu kapanggilna naon nu kapanggilna mudah-mudahan nu gede bae nu karasa kadeuleu naon atuh aing geus dikir usaha sepi wae geus eta mah bener ya rata-rata lingkungan teh kadari ingat guys aing jadi kieu teh geus mokal hotaman mokal ya tapi nah ieu hirup teu boga bae duit geuningan ya tapi dia tak bisa jadi lain begitu udah urang teh dikir geus mokal hadiran majelis geus ka ditu ka dieu nah susah wae geuning ya. Padahal dina diri urang teh eta kurang wakal kehadiran majelis kurang wakal na dikir eta teh luar biasa hebatna robah nu kamari teh daek dikir ayeuna daek dikir itu kan perubahan luar biasa nu mata mau salaman teh eta kan lain harta lain tahta lain ya. Jadi ketika orang daek berubah kadang-kadang perubahan-perubahan eta na anu kurang tadi sadari anu ditinggalin kan perubahan-perubahan anu aya di lingkungan urang perubahan-perubahan urusan duniawi perubahan-urusan urusan duniawi hartana tahtana derajatna bahkan aya nu kieu ngadu ka sunduri Pak aya usaha maju hotaman kalau bah hotaman geus wakal geus menang 40 poin Pak geuning kalah angkut akhirnya disalahkeun hotaman padahal ketika orang naik ngaji diri ketika orang ngelaksanakan seperti itu orang keur naik keur maju urang tiba-tiba dikir hotaman vokal usaha kalah merosot berarti Allah kerjaan ka urang saha nu nyaho dina diri urang dina harta urang aya harta-harta anu lain milik urang Gusti Allah keur dibersihkan kan urang teh sadar deui wae ka dieu ya kan rata-rata gitu urang rajin zikir datang kalah teu bayu rajin hotaman usaha kalah turun penghasilan biasanya 100 juta kalah 10 juta ya akibatnya ada tadina naik pangkat gara-gara dikit jeung hotaman turun pangkatna ya akibatnya lamun urang teu introspeksi diri pasti bakal nyalahkeun kana wiridan bakal nyalahkeun kana zikir kana hotaman kana naon dan pasti itu bakal sahabat tetapi ketika orang introspeksi diri oh berarti bakal sahabat jangan ka urang geus ka Gusti Allah menyebutkeun bakal sahabat jangan kene ka urang buah-buah dina harta urang teh buah-buah dina kedudukan urang teh dina harta urang aya cara anu salah dilakukeun ketika urang berusaha atau aya hak orang lain anu urang teu dikaluarkeun atau geus macam-macam urang ayo eta teh dibudak teh sehingga ketika urang menyadari itu yakin satu saat itu bakal kembali naik. Jadi ketika orang susah ngaraso nah
bahkan lama-lama susah alhamdulillah padahal susah. Jadi syukuran ketika orang itu ketika orang kering sarua introspeksi diri orang kering ayat salah dengan diri orang sehingga Allah masih teguran seperti itu. Jadi jalma nu dikir mah sadayana dibalikkeun karena pribadi masing-masing. Lain ganti guru, wah iwan guru kota mani batu pan, jangan di guru sejen, awiri deui tambah hancur. Ayo desi. Jadi tidak laku jalanan tadi anu memancar ke nur, maka nur itu bakal memancar balik deui kana tidak latifatul qalbi dipancarkan karena 7 latifan waya dina diliputi. Jadi ulah orang macan talqin 7 latifan. Sebenarnya mah geus kudu talqin dikir sakali oke. Ketika orang dilaksanakan ya 7 latifan bakal geus. Lamun dikirna. Jadi sadaya ala mahalil lata'ifi kulliha. Nah, dina pelaksanaan dikir, kusabab dina diri kurang kawan. Karena dulu pernah naraskan bahwa ya orang teh tidak kumaha gitu. Ketika orang dikir di kopi jalan, tapi lu poloyongan kumaha, tetap kurang kayo ngalayang kemana-mana. Nah, di dia lah fungsi. Ketika orang mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka dirinya orang memaknai kalimat itu. Jadi lama sudah illallah. Jadi daya dengan tujuan bagi angin Allah Subhanahu wa taala. Makanya di awalan aku ilahi anta maksudi wa ridha kabatubi atini wa habbataka wa ma'rifataka. Urang moal bisa nyampe kana ilahi ku kalimat la ilaha illallah tanpa robito. Robito na kasaha, robito na jadi kekasih Allah. Saha nu jadi kekasih Allah ya itu Rasul. Jadi sebenarnya secara jelas dari perintahkan robito mereka kanjeng Nabi. Sanes kapakan sahabat iya sanes. Kanjeng Nabi makanya dina santos hadorong kan pertama saya dikit kasa kanjeng Nabi. Ila dari Nabi Mustafa Muhammad Al-Fatihah. Terus kelihatan apa? Selawat dulu istighfar pertama rugi toka kanjeng Nabi ku hatorong bukan dua istighfar kita dihampura bising aya nu salah bising aya nu nyempil dina diri urang sabab urang terek ilahi atau maksud urang terek nuju ka Allah bisi aya nu goreng dina diri urang hampura ya Allah satos eta rugi to deui ka Rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad nembe ilahi atau maksud urang geus ngabersihkeun diri geus minta dihampura ka Allah minta dihampura robito ngelak ka Rasulullah ngabersihkeun diri urang tina dosa ku minta hampura ka Gusti Allah robito disebut urang boga tujuan keur naon keur la maksuda illallah daya tujuan itu angin Allah Subhanahu wa taala tapi nahan geuning dina tariqah urang robito da kudu ka guru mursyid sabab urang teu tepang sareng Rasul atau saha nu tepang teh ya sholawat saha nu tepang sareng sholawat akhirna kuntuy eta anu disebut silsilah. Jadi ketika orang robito ka pengersahabat maka pengersahabat bakal disambungkeun ka abah sepuh disambungkeun ka Sayyidullah disambungkeun terus dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka diniatan dirinya ketika orang robito baru jadi guru urang kena kagaduhan keyakinan bahwa itu adalah penjelmaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana tempat narobito? Sebab rata-rata di kitab-kitab tasawuf, di kitab-kitab thariqat, robito itu mengabayangkeun pamunteun jadi guru. Tempatnya di mana? Tempatnya nyaeta di antara dua hadis. Ulah dibawa ke jero. Sabab naon?
sabab makanan di tetangga sebelah mah ketika orang ngebahas masalah Robito bahkan langsung diponis muslim. Sabab non ngaduakeun Allah. Ya. Bisa orang musyrik seperti itu tanpa disadari ketika menjadi guru dibawa karena kolbu. Sabab kolbu terus dia sia guru jadi guru dirinya tempat aing cek Gusti Allah. Jadi ulah sampai datang karena ieu. Makanya geus cicing di dieu. Guru mah cicing di komandan. Enggak nu ngatur, otak nu ngatur segala macam. Jadi guru nu ngarahkeun, makanya disimpan di dia. Antara dua hadis bayangkeun dia si guru teh sing hadir, lain dina qalbu. Lamun urang ngabayangkeun guru dina qalbu, maka dirinya lebet karena syirik menyekutukan Allah. Nauzubillah min dzalik. Mudah-mudahan orang tidak sampai salah nafas. Ya, sebab itu Gusti Allah kan gitu. Allah itu Maha Pencemburu. Ketika tempat dari tempatan kuno saja, maka Allah bakal ngajauh dari diri kurang. Artinya menurunkan gitu kena karena ya. Dan bawa ayah nama dari sini kita dulu. Aku sama dia dari usia 20 sejen. Lain dari usia Allah Subhanahu Wa Taala. Mengajinya nih. Campuran ini. Ya, makanya ketika orang bikin ulah sampai ayam asup karena kolbu, sehingga didinya kurang bismillah atau maksudi, saya saja kosongkan diri orang, kosongkan kolbu orang diwati Allah Subhanahu Wa Taala. Tak lupa poloyongan, sebab tadi Robito di dia papayang tinggalin kurang ketika dikir usian komentar menjadi guru. Kolbu usian kulikir hobi ketika tamu poloyongan rumah caprak dan untuk para dulu ketika orang dikir usian makna kalimat la ilaha illallah. Naon atuh la maksuda illallah. Jadi itu ayatnya tujuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Terus kurang kalengitkeun pia yang pia jami'an wujudal muhdasati min nadri jeung urang ngalengitkeun sagala wujud-wujud anu anyar. Artinya dunia eta teh urang dikir teh sok kabayangan kan eta. Ya, ketika orang dikir gotok dina ieu teh pagawean lah naon sawah siramun ya sawah siramun mamat bon cari hitungan ya aunya pamajikan ngaran minta jajan salah kan dina-dina urang ketika dikir kan aya lintasan seperti itu tak eta teh kudu dipiceun ketika orang ngalaksanakeun dikir. Ya, dinapikeun lain eta lain. Ya, jadi simpel sih. Wal itibar yang turuhan dan drol pada dan nanti bahwa setiap anyar itu sadayana lagi rusak binasa. Daya nu abadi, daya nu kekal. Illallah angin kekal angin Allah anu abadi angin Allah sadaya naon wae nu aya dina diri urang termasuk diri urang ngasorangan itu dasar anyar arti mengaran anyar pasti bakal rusak. Jadi segala sesuatu anyar pasti bakal rusak. Nah jadi dinala ilaha nah itulah tadi la maksud dari Allah ilahana. Nah nganapikeun ya segala sesuatu anu anyar
isbatna nyata yasbutu fi qalbihi netepkeun dina hadena dina qalbina mantapkeun dina diri urang bahwa teu aya hak illallah angin kunaon ku penglihatan anu abadi anu kekal abadi. Jadi terus ya memang perlu latihan ya. Saya ada latihan kuring itu tuh bisa-bisa anggar bae bahwa lamun terus dicarekan pimpinan kabayang bae kurang ajar itu capek carekan ngomong tanggapan konyongan bisa budak minta jajan wes macam-macam itu kabayang di diri urang terus kita makanya kita kudu disingkatkeun ku urang belajar istiqomah ngalaksanakeun zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Wa fi akhir indal wuqufi ala adadil witri. Kira-kira ku bilangan anu ganjil. Dina dikir urang dek sabaraha bae tetep akhiran ku ganjil. Makanya ketika urang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah tadi kan sampai ulangi deh la ilaha illallah ya makanya ya ujungan kan la ilaha illallah sayyidina kan begitu jadi la ilaha illallah ilaha illallah kan ujungan gitu model seperti selawat kan mungsakan ya jadi awal nanti lu ujungnya tengah nodek sabaraha ayeuna 195 ayat pengadana lamun jeung eta berarti 195 kenapa begitu kan jadi ujungna nu penting ujungna jadi la ilaha illallah la ilaha illallah itu ulah langsung sayyiduna sakali deui la ilaha illallah karena sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bengno eta cara urang ngalaksanakeun zikir